jeung kamari ibu bapak sadayana aya hubungan anu luar biasa kunaon kaum arifin, orang-orang anu makrifat ka Allah, orang-orang soleh, wali-walina Allah sangat betah dina salat, khusyuk dina salat. Sabab biasana dina salat mah terbuka pintu-pintu kasyaf anu luar biasa, keterbukaan hijab itu luar biasa, sehingga manehanana teh ngarasa bener ningali Allah Subhanahu wa taala. Eta ngaranna kasyaf teh. Ari kasyaf teh keterbukaan hijab. Lamun ngarujuk ayat-ayat Al-Qur'an berapa dede dina surah Qaf. Dina surah Qaf bahas tentang ketika proses jalma maut dicabut ruhna ku Allah. Naon jawaban cek dina Al-Qur'an? Fakashafna anka ghita'aka. Tingali fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadid. Teulilah sababna sakaratul maut dicabut ku Allah eta ruh. Fakashafna anka ghita'aka, maka kami bukakeun naon ghita'aka hahalangna anjeun. Naon hahalangna anjeun? Ghaflahna anjeun. Maksudna kumaha? Ku Allah dibukakeun dengan nyata bahwa alam barzakh teh aya. Ku Allah dinampakkeun kalawan nyata naon anu dijanji-janjikeun ku Allah dina Al-Qur'an teh nyata. Ku Allah dibukakeun sagala perkara-perkara anu semenjak manehanana hirup eta gaib keneh, tak tersentuh dan tak terlihat. Naon jawaban para ulama? Oh berarti lamun itu mata kasyafna Allah ngabukakeun, kami ngabukakeun. Oh selama ieu teh aya halang. Salidi. Jelema anu hirup mah, jelema anu masih kena harirup di alam dunia, rada tertutup eta teh hijabna teh. Hahalangna teh rada tertutup, bukti tertutupna urang betah teuing hirup di alam dunia, poho ka alam balik urang, alam kubur, alam barzakh. Poho anak sagala janji-janji di Allah Ta'ala hilap kabeh. Maka tatkala ku Allah Ta'ala dipaehan eta jalma ruhna dicabut, maka syabna ghita'aka taku ayeuna mah dibukakeun perkara-perkara anu selama ieu anjeun nganggapna eueuh jeung teu katingali ku kami dibukakeun. Tatkala ku kami dibukakeun tah geuningan ari geus maot mah paningali anjeun teh tajamna luar biasa, ngadeulutna ogenan mampu melihat sesuatu ketika anjeun hirup di alam dunia tak terlihat. Maka Allah dibukakeun. Oh berarti lamun itu hirup urang teh aya hijab, aya ngahalangan, sehingga urang teu apal kana hakikat, sehingga urang teu apal kana esensi, sehingga urang teu apal kana jerokna sesuatu. Sabab kahalangan teh dibukakeun disebutna kasyaf. Paham? Dibukakeun disebutna kasyaf. Nah, berarti lamun kitu mah aya nu ngahalangan. Nafsu urang rek ditaklukkeun ku urang. Lamun bahasa Al-Qur'an tadi mah jelema moal wata kabuka perkara-perkara anu gaib kecuali dibuka teh lamun geus maot. Lamun geus maot. Maka jalan terbaik supaya kurang nampak kasyaf, dianugerahkan kasyaf Allah anu ke ujungna ma'rifatullah, maka cara terbaiknya taklukkeun heula an-nafsu, taklukkeun jiwa urang. Kumaha cara naklukkeun jiwa urang? Riyadhah diolah jiwa urang teh. Kumaha cara
naklukkeun diri urang ku mujahadah. Tapi ingat riyadhah jeung mujahadah nate harus berdasarkan metode kenabian. Ulah rek naklukkeun nafsu tapi kana khurafat. Ulah rek naklukkeun nafsu rek mendikte diri urang agar bisa kasat tapi jadi kana ilmu hikmah. Awas loba gogodana. Sakali deui ditegaskeun loba gogodana. Ketika urang ingin menaklukkan nafsu urang agar terkendali bahkan agar mati keakuhan kita, sabab urang tujuanana hayang menang kasab Allah, hayang terbuka hijab urang da Allah mah teu tertutup atuh. Anu ngajadikeun urang teu bisa ngarasakeun kehadiran Allah teh lain Allah, tapi urang sorangan. Dan dengan lamun teh ningali asmana Allah Al-Zahir, Allah mah maha nampak. Allah mah katingali nampak luar biasa. Anu ngajadikeun urang teu bisa ningali Allah, ngajadikeun urang teu bisa hadir rasa ditingali ku Allah teh urang sorangan lain Allah. Maka taklukkeun nafsu, carana ku riyadhah, carana ku mujahadah, tapi awas riyadhah jeung mujahadah ieu harus berdasarkan metode kenabian. Naon wae anu dianjurkeun ku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulah sampai terjerumus kana khurafat, ulah sampai terjerumus kana ilmu hikmah, ulah sampai terjerumus kana ilmu kebatilan. Bahaya atau ilmu kebatinan teh ya lain eta tujuan kasab lain. Kemudian ketika ditaklukkeun ku mujahadah, ku zikir, ku riyadhah, kemudian nafsu ieu bakal ningkat jadi menang maqamah. Ditingkatkeun ieu nafsu teh melalui tahapan-tahapan spiritual, diarahkeun supaya bisa diajar tobat. Nus bisa diajar tobat kemudian tawakal. Jika benar-benar manehana geus tawakal, geus tobat, maka ruh ibu bapak sadayana ketika urang geus bisa tobat, urang geus bisa tawakal benar dina tawakal jeung tobatna, maka hakikatna ruh geus siap untuk narima anwar kasyf. Ruh urang geus siap narima cahaya-cahaya kasyaf. Engke ieu jalma bakal ningkat kana maqam hakikat. Lamun ngagunakeun ayat eta, jelema moal bisa tepi kana maqam hakikat kecuali kudu paena. Tapi ahlullah wali-walina Allah, ku Allah diberi kasafi asna'i hayatihim, di tengah-tengah hidup mereka. Kunaon ahlullah diberi kasaf ku Allah Ta'ala akibat kesungguhan manehana dina riyadhah, akibat kesungguhan manehana dina pengakuan kecintaan manehana ka Allah, maka ku Allah dibukakeun hijabna. Maneh geus berusaha mengejar saya, maka ku Allah diberi hidayah, ku Allah diberi hadiah berupa kasaf teh, keterbukaan hijab. Allah ngomong cenah masalah kasaf teh, jangan-jangan eta dengan khurafat eueuh ayat Qur'ana. Ya Allah Bapak loba ayat Qur'an mah. Mana coba? Wa id awhaitu ilal hawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Ketika Allah ngawahyukeun ka al-hawariyun, saha al-hawariyun teh? Pengikut setiana Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ngawahyukeun kepada orang-orang yang setia mengikuti Nabi Musa alaihi salatu wassalam agar senantiasa beriman ke Allah dan beriman taat kepada Rasulnya Allah, yaitu Nabi Musa. Kan ngaranna wahyu mah kan ka para nabi beres. Kunaon Allah ngawahyuan ka al-hawariyin? Kata para ulama tafsir, wahyu anu dibikeun ka orang-orang saleh teh ilham atau kasab ieu lamun keuna ka para nabi disebutna wahyu.
Ayat deui ayat Al-Qur'an ayat ibuna Nabi Musa wa awhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti 'alaihi fa'alqihi. Allah ngawahyukeun ka ibuna Nabi Musa. Ibuna Nabi Musa nabi lain tapi wali, langsung ku Allah diparentahkeun ka ibuna Nabi Musa naon cik susuan Musa. Lamun masih kena aya rasa khawatir tentang Nabi Musa, terus Nabi Musa alungkeun tah ka mana? Ka sungai Nil keun ku kami disalametkeun. Allah ngawahyukeun ka ibuna Nabi Musa. Ieu teh lain obrolan ti setan, ieu teh akibat kasyaf, keterbukaan hijab manehanana di Allah Ta'ala, sehingga mampu manehanana ngadengkeun firman-firman langsung ilham di Allah Ta'ala anu dipasikeun amaran tenanana. Jadi lamun ngomongkeun kasyaf, ngomongkeun bahwa para wali-wali na Allah ke terbuka hijabna, itu nyata dina ayat-ayat Al-Qur'an. Orang bisa riyadhah itu bisa kasyaf, orang mujahadah itu bisa kasyaf. Tapi awas kasyaf anu mana? Awas kasyaf anu mana? Sabab lamun teh urang riyadhah, orang non muslim riyadhah, lain ngan saukur dibikin ka orang muslim, dibikin ogenan ka orang non muslim, bisa mukasapah mereka. Tapi mukasapah mereka mah mukasapatul khalaiq. Ngan saukur bisa nampak perkara-perkara makhluk Allah, ningali jin mukasapah, ningali juri mukasapah, ningali malaikat mukasapah. Emang gitu terus kalau saya sumber itu nuju diajar zikir udah dibaca asasa rahasia nuju diajar zikir nuju kena di Jakarta yang ini biasa bukan kali daya nuju zikir ngalira di masjid teh. Tiba-tiba ada orang Jakarta sami di tukangan kuning zikir sami di tengah ahad malam ahad enjingna ibu bapak sadaya nah imurang kali teh adik kelas abdi nyarios aduh eta abdi kamari wengi ngiringan ngatepan wengi di tukang akang zikir abdi oge eta nuturkeun loba pisan jelema make jubah bodas kabeh miluan zikir tukangan akang aing leuwas isukna teh terjadi aing ke masjid sieun dituturkeun ku batur itu namanya kasyaf. Boleh ningali orang anu ku Allah dianugerahi kasyaf terbuka namina kasful khalaiq mukasafatul khalaiq ditinggalikeun beragam makhluk na Allah kaeta jalema. Tarekangan pun Bapak Allahu Akbar. Tarekat Quran, resep ngaji Quran. Dengan depan maos Quran we terus. Ieu lain hiji dua saur guru simkuring ge nanti cerita mutasieu ti guru simkuring. Anu nuju ngatepan teh ngaos Quran bari natepan itu ngan saukur sababaraha orang. Salat tarawih nanti jam 12 penting kaluhur pada deh sabab nasyatul lail ngeunah teh puleung salat eta tatkala salam cenah ibu assalamualaikum nabi lupa pisan assalamualaikum lupa pisan tapi ketika ulun salam beres ini gak usah saha ditolak kalau baturan tadi ningali lho ieu henteu mukasafatul khalaiq lain eta nu diteangan mah awas boboda abdi mah bisa ningali anu mukasafatul khalaiq mah jelema ember loba bacot resep ningalikeun kaagungan ka batur teh akam mah unik teh ningali aya meteor tahan mah kuningan poe penting teh tak jelema
mukasafatul khalaik can tepi kana hakikat mah resep ngobrol itu di bebejan abatur. Aya naos ibu bapak sadayana ieu mah carita-carita di jalma nu ku Allah dibere kasaf. Ulah disangka jelma anu dibere kasaf itu nyaman. Teu geunah. Urang teu wiridan ningali juri, atuh teu jadi salat. Mending kana teu kasaf sama sekali. Urang kana motor tengah peuting oge nan nyantai. Lamun ku Allah dibere kasaf, lu geuningan peuting teh siga rame ieu mah Pak. Kunti loba pocong aing teu bisa ka mana-mana geuning teh. Mending kana teu kasaf. Sama belain kasaf anu ditembok dan diteangan. Bahkan ya, saur guru simkuring beres di lantai 2 pengawasan, lantai 2 pengawasan. Kami keluar rekahan. Eta ketika beres pengawasan cenah ibu bapak sadayana turun wala loba cenah teu nganu ngaji teh padahal kan saukur 11 tapi pas kahandap loba nu katingali tah gigireun urang bahas udut kopi dalam menggunakan ayat-ayat apa hadis-hadis Nabi jelas mani jitama qaumun fi baitin min buyutillah jalma anu resep ngaji Quran dina halaqah saperti ieu tempat nongkrongna para malaikat termasuk malakul maut cicing di dieu saha ya termasuk malaikat rahmat loba eta namuna mukasafatul khalaik lain eta nu diteangan mah lamun aya jelema zikir tujuanna hayang bisa ningali juri, zikir tujuanna hayang jadi mubaran, zikir tujuanna A tujuan B jadi kebatinan, lain zikir anu menta mukasyafatul haqaiq. Tan keur diteangan ku para wali-wali Allah mukasyafatul haqaiq. Lain mukasyafatul khalaik tapi mukasyafatul haqaiq. Eta ahlullah mah sehingga naon atuh ari anu disebut mukasafah keterbukaan hijab teh ari mukasafatul khala mah mukasafatul haqaiq mah ibu bapak sadayana ketersingkapan hijab kurang sehingga mampu menemukan sesuatu yang ada, sesuatu yang abadi adanya, sesuatu yang la awwala liwujudihi wala akhira liwujudihi. Etan kudu diteangan mah. Yo ame mana jadi wali make cincin ieu ame bisa ningali sagala rupa. Alah, lain eta. Yo make beubeur supaya kuat ditonjok, nyerieun geura lamun nonjok kana beubeur mah. Kalau lobana jelema anu kitu teu bisa dipungkiri. Tukang usaha lobana anu kitu. Oh, ajimat bari eueuh kawarib ayat-ayat Quran atau hadis-hadis Nabi. Nah, eta nu disebut mukasafatul khalaik, hayang ningali makhluk-makhluk Allah hungkul, ningali juri, ningali jin, ningali malaikat, ningali setan sekalipun. Itu disebutna mukasafatul khalaik. Lain mukasafatul haqaiq. Ari mukasafatul haqaiq mah terbukana hijab sehingga orang mampu melihat sesuatu yang ada, yang keberadaannya tidak diawali dengan tidak ada dan tidak diakhiri pula dengan tidak ada, nyata Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu disebutna mukasafatul haqaiq. Eta teh kunci-kunci mukasafah teh ibu bapak sadayana aya teh dina salat, nyamanna teh dina salat. Ulah disangka jelema nu cemen-cemen anu aya di gigireun urang teu bisa jeung teu dianugerahan ilmu mukasafah. Terkadang mereka itu lebih kasap daripada kita anu ngajarkeunana, tapi kasapna mereka mah seringkali terjerumus karena mukasafatul khalaik teh. Loba ningali keanehan-keanehan. Ah, abi mah biasa ningali jelema jangkung badak teh. Ngeisan jangkung badak. Biasa ningali kunti disangkana eta nu diteangan teh lain. Sehingga lamun kitu mukasafah aya tingkatan-tingkatanana. Aya mukasafah anu manehanana teh kalau ningali segala
segala sesuatu dari pantulan asar asma Allah jeung sifat-sifat Allah dalam segala tajalliyatna, dalam segala makhlukna, lalu manehana mampu melihat hikmah di dalam itu semua, lalu manehana tidak pernah memungkiri dan menolak segala apa yang terjadi di alam dunia. Eta kita termasuk mukasyafah. Ieu simpel nama ibu bapak sadayana ningali batu anu kuat tajalliyat eta teh sesuatu anu ku Allah diciptakeun, tetapi ketika urang ningali kana batu badan kuat terbersit terbayang terucap di lisan urang Allah Al-Qahhar, Allah Al-Aziz, ningali keindahan alam raya, maka terucap dina qalbu urang, dina kedalaman kalbu urang, subhanallah al-jamil, Allah itu maha indah. Itu yang disebut kasyaf. Tapi kasapan tingkatan kahiji mah kasyaf anu ku Allah ditampakkeun dina segala ciptaan-ciptaan Allah. Ngali awewe geulis bujurna gemoy, cek urang teh subhanallah eta mah maksiat. Kasap ulah mah kasap tinggal di bujur awewe mah terbuka we ngabayangan deh ulu eta mah porno lain kasap. Allah Akbar. Iki lah simpelna kasap mah ibu bapak sadayana. Saur Imam Ghazali dina kitab Kimia Sa'adah, puncak dina kebahagiaan teh padede saur Imam Ghazali teh makrifat ka Allah, jalan makrifat ka Allah teh bisa kasap heula. Kieu ari kasap mah gambaran simpel saur Imam Ghazali. Ibu bapak urang teh aya di lembur urang, di Ciamis, di Bandung, atawa Kang Ucup mah kabogona teh tuh di ditu urang negla. Contoh ari lamun ngagunakeun panon ieu mah kapan teu katingali Mang Ucupna aya di Liu Genta, pamajikan kabogohna aya di negla. Teu katingali panonna teh teu bisa ningali da jauh teh jarak. Deur peremkeun eta panon teh ku Mang Ucup. Allah eta kecantikanana kabaya. Euleuh bujurna. Kunaon ketika dipeuremkeun eta panon kemudian hate urang teh mampu ngabayangkeun, mampu sangat dekat rupana kekasih urang teh aya di hareupeun urang. Padahal lamun ditingali ku panon urang eta kakasih teh aya jarak jauh luar biasa, tapi manakala panon urang ku urang ditutupan ih geuningan deukeut, kabogoh teh deukeut, ditingali irungna katingali jelas, ditingali panonna katingali jelas, ditingali awakna katingali jelas. Itu kasaf. Jadi kasaf mah bisa dirasakeun ku panon, da panon ieu mah aya keterbatasanana. Mana coba keterbatasan panon? Kebenaran itu tuh bisa ditingali ku panon. Saur Imam Ghazali dustana panon sehingga panon teu bisa dijadikan alat sebagai pencari kebenaran. Manakala aya gelas pinuh ku cai ku urang diasupkeun naon wae pulpen panyerot ditingali ih cek panon urang geuningan pulpen patlot teh bengkok diasupkeun kana cai mah. Tapi dicabut eta pulpen, dicabut eta naon bae nu ka diasupkeun tadi kana cai, ih geuningan teh bengkok. Asupkeun ni, geuningan bengkok. Cabut deui, ih geuningan teh bengkok. Oh iya pertanda lamun mencari kebenaran ku panon moal bisa. Rupana aya titik lemahna. Panon tidak bisa menentukan kebenaran secara mutlak. Maka anu bisa mencari kebenaran mah qalbu, tapi qalbu neungeus dilatih teh ya. Eta sapa kitu pamajikan di ditu, kabogo di ditu, indung di ditu, bapak urang di ditu, teu poe urang teh peureum. Aduh kabayang. Jangankan anu hirup kene di ditu, hatta ibu rama urang anu geus maot masih mampu dibayangkan ku urang manakala panon basor urang ditutup tertutup alah seurigna katingali keneh ku urang. Jadi qalbu ini
yang bisa menembus alam gaib itu. Kolbu inilah yang bisa merasakan kasyaf. Basiroh di dalam kolbu inilah yang bisa melihat segala yang Allah ciptakan itu menunjukkan keberadaan Allah. Jadi ahlu ma'rifat anu tepi kana derajat anu kahiji nu biasa pada derajat kahiji teh. Ketika melihat segala tajalliyat dari Allah, ciptaan Allah, makhluk Allah, tara eureun ujug-ujug ceurik ke manehanana teh. Pirak geuna ningali tembok kuat tiba-tiba ceurik. Kunaon sababna? Lain ningali tembokna, lain. Da tembokna mah kieu, tapi lain ieu nu ditinggalna. Anu nyieun tembokna lain Mang Odo, lain tukang bangunan. Tapi Allah nyieun. Tak jadi tingkatan kahiji mah kudu aya pelantara jang eling ka Allah teh. Kudu aya tajalliyatna ningali makhluk-makhluk Allah kemudian ngingetkeun manehanana ka Gusti Allah. Mudah-mudahan orang termasuk jalma eta minimal. Jadi melihat segala sesuatu teh balik deui teh ka Allah we. Cerik langsung ningali keindahan Allah, cerik langsung ningali kemahaan Allah, ningali alam raya anu indah luar biasa. Kemudian kolbuna ngageretak subhanallah. Kemudian manahanana ngabayangkeun bagaimana keindahan Allah. Makhluk anu diciptakeun kumantenanana ogenan indahna luar biasa. Bagaimana deui lamun teh mah jalma diberi anugerah bisa melihat keindahan Allah Subhanahu wa taala. Ningali makhluk naugenan geus teristimewa, terkagum-kagum urang. Anu kadua ieu levelan tinggi. Jalma lain ngan saukur ningali tajalliyatna Allah. Lain ngan saukur ningali makhlukna Allah. Tapi eta jalma langsung bisa ningali Allah. Lain ku panonna, tapi ku basirahna. Ia kemudian anu ngalahirkeun musyahadah. Jadi sampai musyahadah teh kasapkeun. Allah